Let's go.
lain lain kira-kira naon aya naon nang hei iya doma teh tisik isuk candahar candahar candi parap candi parap tisik isuk ada unyak tapi doma iya mah lain parap ketelan kujukut naon itu nyaita kumu hejo naon hejo teh kujukut kene karunya sok ibu-ibu pasihan parap sok karunya aduh deh oh jadi pilih apa sok pasihan sok berarti di sekarang di paraban sok paraban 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 makah mana ibu-ibu paraban makas ya sama sok mana karuka leh mana
Mobil bocor lagi dong, mogok di jalan.
Aduh,